Allahumma ya qadi al hajat, Allahumma ya qadi al hajat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahlilul labzi utawi kilaiki kurayan kang bangsa lafaz ba'asahu ilal yaman ay ba'asa tegeseng utusya kangjeng Nabi Mu'azan ingki Mu'az ilaiha maring negeri Yaman akhir sanati tisin minal hijrati dalam pirang-pirang akhir tahun sanga kang tetap saking hijrah. Wa kana Mu'adzun lanana sabaki Mu'adz ahadal khamsati kusalah sawijini wong lilima alladzina kusamar rasulu alaihi salam ayaman alaihi wong agetika song agetikang abagi sabakang yang rasul alaihi salam alaihi sahibah 280. Jadi Kangjeng Nabi tiba heula utas. Kuari zaman sahabat, zaman tabiin ngutus datanglah ka Indonesia Sunan Rahmat. Termasuk Syekh Syarif Hidayatullah utusan-utusan. Sampai terbongkarlah kekafiran-kekafiran kalah di zaman Raden Patah. Dunia saat eta satu suara Islam. Cuman telila umurna hanya sekedar 100 tahun kurang. Kalindih deui ku Kristen mulai asup sampai saiki. Terus datang ke kuari, hese menyat Islam teh. Mulailah utusan-utusan di negeri Arab datang kembali hanya Wahabi. Utusan-utusan teh Wahabi. Kuari Syiah. Jadi Sunni mah justru ayeuna melempem. Nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi pinuh kekhawatiran hiji dhaifna lemahna agama teh ku dunia, nomor kadua kutulul amal. Kuari lantaran tokoh-tokoh Islamna ancul-anculan hayang menang dunia, hayang menang kedudukan. Tuluy tulul amal. Paronjang-ronjang dina urusan bangunan ternyata napasna tinggali. Itulah sampai ayeuna pisan setelah khalifah. Naon gitu tutup terakhir khalifah Utsmaniyah Turki. Ngeusan datang ka kuari urang hese menyat deui. Pesantren-pesantren dirobah lain nambah napas Islam, tapi ternyata hanya perbandingan. Moal bisa lantaran Islamah kudu bernapaskan wali, bernapaskan ulama salafus sholihin, itu bisa dimuduran modern. Jelemana tetap modern mamang gak baik, tetapi urusan akidah, urusan syariat teu meunang di muduran modern. Numenta kabelah dieuna riweuh. Guru-guru urang geus nyarita sing hade di hareup bakal aya pikih Pancasila. Kadadengikeun bae sababaraha kiai ngomong. Sing hade bakal aya pikih Pancasila. Sebab naon? Sebab ulama'na ngger Pancasilais. Jadi engke memekan rukun sholat Pancasila ayat 30.
Sekus gitu baik ditambahan, ditambahan, ditambahan. Ya kuari mulai dikurangan. Kredit jadi halal. Kiai nage ngeridit. Kredit dua akad. Kredit nu menang onam. Aju tolak tilu geus jadi hiji. Anak angkat menang waris. Waduh nolak lamun keur marah teh jadi. Sok bae geura hayuh kuari. Urang nu riweuh nu katanyaan. Lantaran diudag-udag ku manusiawi, ai manusiawi mah ham tamak kos kitu, hak ajasi manusia. Ai agama mah tuh kapan lain ham agama mah pamuruk sara, kumati Gusti Allah na bae. Sebab mun urang ngutur-nutur manusiawi atuh teh mah nafsu ngaran. Mulai geus mulai palaludar akibat muduran modern perbandingan-perbandingan urang tersisihkeun ayeuna. Haju kebelah dieu nama komom pepamimpin Jakarta ku Ahok. Mulai geus masjid geus aya nu dibongkar jadikeun taman. Terus misian penyeun aing deuk ka rumah coba. Kitulah akibat ku hawa nafsu perbandingan-perbandingan agama mondor-mondor-mondor. Ketika orang nyaritakeun kos kitu nu dilaluhur mah teu narima. Tetep bae asa menang asa bener. Lamun ku urang terus ditaliti-ditalisti, ngadahan debat urang jeung bangsa urang debat. Tinggal kafir bae seserian. Kos kitulah kemunduran-kemunduran nu ku urang dirasakeun. Ketika urang nyaritakeun keaslian agama anu jelema berkiprah di nagara urang pajar ekstrim. Gara parah sia gara. Bakal nyahong ke dihareupeun Allah. Geus teu wani nyebutin bank kredit haram. Teu wani nyana mah. Baheula mah kiai teh warani. Hay haram, haram bae. Bunga haram, haram deposito haram, haram bae kredit haram. Baheula mah jasa satu suara kitab na eta-eta keneh, usul pikir na eta-eta keneh. Kunaon sih? Eueuh kepentingan, kepentingan agama. Kuari mah pandu urang keras teuing mah moal dijadikeun KUA atuh urang. Waduh, moal diangkat jadi MUI atuh urang. Moal diangkat anu-anu eta kepentingan eta lah. Sehingga nampak kuari berbagai organisasi Islam geus teu daek ngahiji. Muhammadiyah jeung NU kumaha meureun nasibna teu bisa dihijikeun. Tambah deui ku berbagai organisasi, tinggal urang we nu dihandap mun teu boga patokan, geus. Urang dilembur katanyaan, geus, urang sing teger, nurut, teu nurut lain urusan urang. Urang mah nyaritakeun aslina bae. Dipake mangga teu dipake gara modar sia. Ih, mangko wae gitu. Kuari mah digenggeureuhkeun proposal lain ka diri sorangan, ka nu ngagenggeureuhkeunana. Wah, teu mah lain kiai nu kos kitu mah. Lain turutanan urang teu mah kos kitu mah. Urang-urang nya namanyana. Leg-leg geus ya proposal. Agama nu dikarumahakeun. Iye, ketika urang nyaritakeun agama nu asli, hese entek terus bae mundur. Baheula mah diutus ka negeri Yaman, diutus ka Mesir, diutus ka Irak, diutus ka Iran, diutus terus utusan. Kuari ge kiai ngutus, ya nyen pondok di anu setor ka aingnya. Setor, jadi kiai geng kuari mah. Percis kos polisi. Polisi teh setor ka kapolsek, setor ka kapolres. Eta kos garar itu. Jadi geng kabeh. Kuari mah proyek-proyek setor ka pimpinan-pimpinan setor ka bupati geng kabeh. Geus pugu di pemerintahan, di polisi, di ABRI kos karar itu. Atuh kiai-kiai teuing ulah budak. Nyalateun nya. Sabaraha salawatna ka setor ka aing. Weh, Habib Rozak kok. Aduh, dah Habib bolon teh mah kos itu. Masa kudu setor? Aduh, ya geus ala lakur ya urang dibudayakeun bari kos kitu tah. Oh, Masya Allah. Aya khudza min kulli salasina baqarah aya khudza tegas ngalep ya muad zakata in zakat ala ma yamliku
Igada sewang kang ngamilik yang mansalasina baqaratan ing 30 sapi tabi'an ing tabi. Aw tabi'atan ladawa sapi tabi'ah tabi waladul baqarah utawi sapi tabi iku anak sapi. Anak lanang sapi. Anak lanang iku jenengannya tabi. Wong wedona tabi'ah. Wa huwa alladhi tamassanatal ula lan utawi ya tabi'iku kang sampurna ya lazing taun kang awal wa dakhalalan manjing ya tabi bisaniyati ing dalam taun kang kaping do. Cik ngomong bahasa kolot urang mah tahun sataun asup kadua. Karena sapi tabe sataun asup kadua. Embe gembel mendek dijadikan korban sataun kadua. Iga sarua sempurna sataun awal asup tahun kadua. Jadi sataun asub kedua sumia tabian den arani atabe tabian ing tabel ya nahu yatlahu makna satu hune ya waladul baqarah iku anu ti waladul baqarah ummahu ing mboke waladul baqarah wal unsa lataran nutur-nutur kene anak ka indungna umur sataun masih kene nutur-nutur ka indungna anak urang ge umur sataun mah nutur-nutur ka indungna bae. Gubuh bapak nama di 40 peting yang nutur-nutur baik. Kainu. Waduh. Saya tanya rahasia deh sama kau situ. Mu anak mah cerik ke kajen asal bapak nama ulah cerik. Wal unsa tabiatun lan utai unsa iku tabinga. Wa awal itakhir lantai awal kumaidakan gano itakhir pasai mukhayarun baina ayat kurasa karun nawa unsa. Maka utai wong kang ngalakoni ing alap zakat di kukang dan kornili. Dalam antaran yang tak ngalap ya sa'i ing lanang atau wadon. Mangga bae ndek lalaki atau ndek bigang segae. Wamin kuli arba'ina. Wallahu a'lam bishawab. بسم الله الرحمن الرحيم منا تذكير الأشجار نيكو تتب ستنغه ساكينغ إكمه وتوي ngalanangkeun pirang-pirang sajar. Qadarada alaihi salatu wassalam teman ngarepkeun ya Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Yuzirul qudrata ingin tangga lahirkeun ya Kanjeng Nabi ing qudrah bila hikmatin kalawan ora hikmah fisani tazkir ing dalem kalakuan ngalanangkeun. Sagadati simaru maka logor opo pirang-pirang buah pakola maka ngucap ya Kanjeng Nabi ing labad antum alamu bidunyakum allati hiya mahalul asbab wal ilal. Awi sirakabe iku kang lewi waruh kalawan dunia sirakabe kang utaya dunia iku panggonan pirang-pirang sabab lan pirang-pirang helat. Kadzalika al-qada wal-qadar wa kadzalika. Tetep dina lalampahan urang ibadah ka Gusti Allah aya kelas-kelas. Lamun urang kelasna kelas syariat atuh kudu cicing dina syariat. Urang kelasna kelas thariqah kudu sing akur jeung aturan thariqah. Ketika urang geus asup dina hakikat, atuh urang kudu nyumput-nyumput dina kahakekatan. Kelas hakikat-hakikat. Sakumaha nu diceritakeun kamari bahwa moal leupas kudrat tina hikmah. Sebab nu dipertanyakeun kunu bodo mah hikmah, yakni sebab jeung elat. Kudrot nama tinggalin bagi jelema nu bersyariat, yakni nu bodo.
Ketika nanya ke naon sababna Ki Zaid sugih teu bisa dijawab. Atuh Allah maha kawasa nyugihkeun jelema teu bisa kitu. Tetep kudu dicaritakeun hikmah perjalanan menuju sugih. Oh, nyaho sia nu mantek sugih. Emang dagang nyana mah. Ye, Jaki Umar ge dagang aja jas. Tulai deui. Ngani mah perjalanan Ki Zaid sugih dagang. Dagang naon? Anu oh jahe. Ki Zaid ko hebat amat sih kuhari. Nyana eta jadi kiai emang ngajina di mana? Oh nyana mah teu ngaji deui jadi kiai bae. Ah teu kaharti aing mah. Yeuh, atuh Allah mah maha kawasa. Aing ge ngarti bego. Nyaritakeun kakawasaan Allah moal angeus jeung nu bodo mah. Nyaritakeun ke maha kawasa Allah teh teu kahartieun bae tetep bae perjalanan. Oh, mimiti mondok nyana di kampung pondok. Ti mimiti lahir datang ka paeh teu pinter-pinter. Eta mah lain mondok ngaji lembur. Nah, jeung mondok anu. Oh, jaheueuh. Pinter lah nyana, jadilah Kiai Kaharti perjalanan. Nah, teu bisa jeung nu bodo nyaritakeun langsung kudrot. Tetep bae sanajan kudrot eta ebreh bagi jelema nu aya di kelasna, tapi bagi nu can ka kelasan mah katutup urang nyaritakeun kudrot. Kanjeng Nabi sumping nyumpingan petani. Ku Kanjeng Nabi ditingali dipandang kemudian Kanjeng Nabi naros nuju naon ye tuan ieu nuju ngawin-ngawinkeun korma hah dikawinkeun sumuhun maksudna dikawinkeun bebesanan meureun aiti dituna be tuan menurut ahli pertanian korma mun teu dikawinkeun atuh moal buah ah. Cik Kanjeng Nabi geus kudu dikawinkeun. Allah mah jeung maha kawasa. Geuneh coba antep. Diantep. Langsung seminggu sebulan bener bagus. Pas kembangan kembang. Buah murag buah. Buahna murag. Brek, brek, brek. Mururag. Be biasa murag. Bebe jadi ka Kanjeng Nabi. Kanjeng kadinya. Tuan. Anu cak tuan teh ieu mah maha kawasa ku kami teu dikawinkeun kormana bagus tangkalna bagus kembangana jubuhna murag oh buahna murag ya maha kawasa Allah nya hayu maha kawasa namangan ieu kami kumaha sedekeun ieu perusahaan kami oh cak Kanjeng Nabi kudu dikumaha atuh atuh kudu dikawinkeun carana ki oh cak Kanjeng Nabi sok atuh kawinkeun antum a'lamu bidunyakum anjeun leuwih nyaho urusan dunia sok kumaha anjeun bae oh kitu tuan sabenerna mah maha kawasa Allah ngan anjeun lantaran kurang teger dina kamakawasaan Allah jadi maneh mah pikiranana teh kudu kana dikawinkeun bae mun maneh langsung Allah maha kawasa sanajan teu dikawinkeun ge buahan kayakinan gadinya pasti bakal buahan rapingan ente kulantaran antum mempercayana kana urusan hikmah sok antum a'lamu bidunyakum gara kawinkeun kitu tuan dikawinkeun ku sahabat tu barang der bae buahan bagus kangjing diondang deui tuan tu hasil kawinkeun mana ngawinkeun kan bagus jaheuh nya bener bagus dituntun eta si sahabat yeuh urang gadieu amana tuh korma menang melak kaula tuh teu dikawinkeun leuwih bagus kan jahoh cenah jadi Kanjeng Nabi ge melak korma hiji teu dikawinkeun buahna luar biasa ye panata mah teu dikawinkeun ge bagus kayakinanana langsung ka kudrat Allah lantaran antum mah kayakinanana ieu kayakinan kana hikmah ieu berhikmah nu matak sakelas-sakelas lamun ente kuari kayakinanana kana hikmah jeung sebab laksanakeun lamun ente kayakinan geus langsung kana kudrat Allah lah itu langsung ka kudrat bakal bagus jadi diukur ku kayakinan mantak lauzada latoro tambah kayakinan hiber sia wah langsung lolonjak bae nyana kitu coba hiber tah jadi
hirup teh diukur ku kayakinan urang. Numantak ge ibadah urang, salat urang ditimbang. Aya nu salat dengan saukur 2 rakaat tapi timbanganna langsung berat. Aya nu salat ratusan rakaat, ribuan rakaat tapi teu daek nimbangna, teu daek berat-berat. La ilaha illallah ali hakikat hiji doang berat jasa. La ilaha illallah kiai nu sak pendopo ribuan. Teu daek berat-berat. Teu daek berat-berat tah hiji la ilaha illallah, hiji la ilaha illallah. Berat kayakinanna ketika nyaritakeun ngucapkeun la ilaha illallah sifatna pagaweanna tingkahna hiji Allah teh hiji sifat, hiji pagawean, hiji asma, hiji zat, hiji hiji bae seakan-akan Allah nu sejen nu ayangan Allah. Boro-boro makhluk-makhluk nu lain sorangan aja perasaan Allah nu aya Allah. Tete-tete deuk ngaleungitkeun rasa sorangan aya bae ge hese jasa. Rasa sorangan teh nu aya teh ngan Allah doang. La ilaha illallah, la ma'budah bihaqqin fil wujud illallah rendah. La ilaha illallah, la maqsudah fil wujud illallah naik. La ilaha illallah, la matluba leuwih luhur. La ilaha illallah, la maujuda illallah. Tapi kan le temangan sakadar bahasa teu meunang dipindah-pindah ku urang. Sok aya pan la ilaha illallah, la maksuda la ilaha illallah, la maujuda la ilaha illallah. Eta mah omongan. Eta mah lain kudu diomongkeun rarasaan. Urang lamun geus ibadah make rarasaan, waduh geus eta mah. Pol dasa. Lamun urang ibadah geus make rarasaan, geus hese nyaritakeun rakaatna geus hese. Sebab mun make rarasaan urang salat teh tengah peuting make perasaan poho kan. Allahu Akbar perasaan. Kadang-kadang ngan sarokaat doang. Haju hees nyana. Perasaan we hese. Engke urang dibere kaanehan ku Allah dibere. Dibere kaanehan teh teu karasa urang ge ngahuleng we. Satu ketika orang ke diberek, misal ku Allah diberek, ya, misal ku Allah diberek, maca Quran lah orang tengah beting. Maca Quran ditenangkan, maca Quran tenggis tuh hayang nanaun hijibe Allah. Ngan iya makir carita Allah merek, orang maca. Bismillahirrahmanirrahim, Yasin, wal-Quranil hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Tanzilan Azizir Rahim. Misalnya Allah merek teng ngeunaheun perasaan. Ngeunaheun teh lain ngeunaheun sora, lain ngeunaheun makhraj, tapi ngeunah sabulbul urang maca teh ngeunah. Hese tah urang nyaritakeun ka situ mah ngeunah teh ngeunah bae. Ngadenge batur ge ngeunah ku ngeunah. Urang can sadar tah, kan ngeunah bae ngeunah. Dedengean urang katutup. Bakal teu ngadengena naon urang teh teu ngadengena naon ngan urang teh ngan ngarasa ngeuna teu ngadengenan can engah dedeuleuan katutup nu kadeuleu Quran bae heula dedengean kitu kene rarasaan asa di mana kukumaha geus teu inget bae maca bae urang zilal azizir rahim litu moal hayang gancang wajun sasaha ge nduk saha nduk saha moal datang moal daek gancang moal bae kajenting biasanya na merebet bae ge ngaji teh merebet bae bismillahirrahmanirrahim ketika dibere kos kitu batang moal hayang sebab karasa ngeunah malah hayang ulang deui tanzilal azizir rahim litu zara qaumam teu maksud tamat ieu mah keur ladat bae Tanzilal Azizir Rahim litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun. Kebel kadang eureut. Narasakeun ngeunah laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Terus ngeunah teh tangeunah tah ngeunah set. Jol we anu azan subuh. Allahu Akbar Allahu Akbar. Cerik teh ninggalkeun ngeunah taku ngeunah teh ku ngadenge suara azan teh asa pepegatan padahal teteh deuk ka Allah kene suara azan teh ngajak deuk salat
kulantaran keur maca Quran ngeunah mun maca Quran. Zikir teh ku ngeunah ngadenge suara azan teh asa deuk pindah. Ieu teh asa deuk ditinggalkeun ceurik. Aduh, ku eueuh. Ieu waktu teh eueuh jang maca Quran teh keur ngeunah. Ceurik, nyana ceurik teh lain ceurik. Henteu ceurik nyaritakeun dosa, ingetkeun lain. Ceurik deuk ninggalkeun ngeunah. Ya otomatis geusana sadaqallahul azim. Berangkatlah misalnya ke masjid. Salat, pan dibere ngeunah deui teh salat. Ngeunah deui salat. Lamun geus lamun dibere ngeunah ngeunah bae terus. Lamun geus teu ngeunah caruan henteu bae terus. Ngeunah teh dibere ngeunah. Aya dikurangan saeutik ku Allah. Nu mantak dikurangan neuleuh makhluk. Kaganggu. Mantak sok embung neuleuh makhluk teh embung. Kaganggu ku makhluk, kaganggu ku sora, kaganggu asal aya makhluk keur tegah teu pindah. Mantak sensitif nu kos kitu mah sensitif. Pindah trek oh kangeunah leungit. Anu bertahan terus. Eta misal. Kuari misalna ngeunaheun salat, diberena terserah Allah berang. Misalna jam zuhur, dibere ngeunah teh zuhur, aing ngeunah amat. Terus ba'diyah zuhur, ngeunah amat salat. Tak ayana sholat mutlak teh bagi jelema nu ngeunah geus teu diitungan rokaat ku ngeunah Allahu Akbar embung ka pangih jeung sasaha ngonci maneh Allahu Akbar ngarasakeun ngeunah hese jol asar teu karasa pantas asar Allahu Akbar Allahu Akbar asar ceurik ieu ngeunah teh bakal ditinggalkeun beres sholat asar eueuh sholat kan ka dituna tak eta teh teu betah. Tas asar teh haju eueuh salat tah ka magrib makruh nyana teh teu betah hayang geura magrib bae hayang geura salat teh luhinah jasa hayang geura magrib jasa eta jelema kelas teh kos kitu hayang urang mah aduh sagedeung deui magrib nya teu kaburunan naon ieu tas main bola ieu sebenarnya mah sakarumah mandi-mandi acan jauh tah urang teh keur carita jelema nu ngeunah kelas kelas syariat kelas syariat kelas dino torikoh-torikoh, kelas geus hakekat mah geus lain deui. Ketika eta sahabat nyaritakeun ka Kanjeng Nabi langeus bae, ai ku Allah deuk dibaguskeun mah bagus bae. Kanjeng Nabi berbicara kudrot, sahabat kelas teh kelas hikmah, teu nyambung. Teu nyambung ka Kanjeng Nabi geus teu kudu dikawinkeun. Langsung bae geus, engke bagus. Ku Gusti Allah deuk dibagus mah bagus bae. Muhun-muhunan kan sahabat mangga. Jantep ku sahabat. Ternyata raragaagan. Kanjeng Nabi dipanggil deh supaya kasaksian. Tuh, nucak kanjeng teh bakal dibaguskin beku gusnya. Tuh bukti raragaag. Oh, antum a'lamu bi umri dunyakum. Gis biatu, anjen lewih nyawa ke urusan dunia. Nya gis kumaha anjen baik. Ya, urusan dunia mah. Nah, cek kanjeng Nabi lamun percayana langsung kakudat. Yuk ke dia. Oh, inang pelakan kaula. Dulu, wah. Ranggeuyana luar biasa. Godeg. Sahabat godeg apa iya? Kok teu dikawinkeun bisa bagus kieu? Bisa model ieu. Nah, ieulah jadi tergantung kumaha kayakinan-kayakinanana. Urang ibadah ge disesuaikeun jeung kayakinan. Kayakinanana urang 10%, 10%, kayakinan 20, 20, kayakinan 30, 30 terus disesuaikeun jeung kayakinan-kayakinanana. Nah, numantak ieu wa minha tadzkirul asjar. Hartina ngalanangkeun asjar, ngamudzakarkeun asjar, tangkal kayu teh dikawinkeun waqad arada alaihi salatu wassalam. Kanjing Nabi ngarepkeun aya zahara ayu zirul kudrat bila hikmah, deuk kalahirkeun kudrat tanpa hikmah pisan ditazkir. Katampa ku sahabat anu manehanna di kelas hikmah atuh ujung-ujungna pasakototis simar. Buah raragaagan. Atuh dipanggil kangjeng. Tuh hasil kangjeng jeung geus kieu. Siga na kangjeng teh neuk dikeseukeun. Tapi ceuk kangjeng faqala antum a'lamu bidunyakum allati hiya mahalul asbab wal ilal. Jageuninganan kangjeng Nabi nu berkayakinan, kayakinan kana kudrot. Nah, atuh geuning bagus. Ari eta di aspan teh di aspan. Anu kula kamari keul umroh alhamdulillah nyaba ka aspan ti Mekah kira-kira 100 kilo ka sumur aspan. Eta teh minta izin ka askar, lamun lain umroh teu bisa hajian mah teu bisa. Alhamdulillah lantaran di ditu aya Haji Fauzi. Nah, dianterlah ku Haji Fauzi, urang neuleuh sejarah-sejarah bae dina sejarah Maulid Nabi.
dina kalahiran Kanjeng Nabi, akhirnya hayang nyaho diantar ka ditu. Ah ya bener. Eta teh kapan urut Kanjeng Nabi baheula nembongkeun melak. Apan harita jeung Abu Jahal teh, ku Abu Jahal anu sumur-sumur di pareuman. Sedangkan Kanjeng Nabi kapan cicing di jajeng para sahabat. Cak Kanjeng Nabi coba neangan sumur bian biasa na aya pedagang-pedagang kan sok mampir di Usman atau Aspan. Sumurnya coba mana? Padahal ku Abu Jahal kan geus ditutup. Jangan, jangan, kabeh teu aya Tuhan. Lain aya pan ieu pangeureunan cak Kanjeng Nabi unggal dagang baheula keur kula zaman dagang ti Mekah ka Madinah. Kuru ka Syria teh kapan balik teh ti Syam eureun di dieu pan aya sumur di dinya justru teh diintip ku Abu Jahal ha seserian kalaparan si Muhammad jeung sahabat parae sia kajen ku kumaha ge kumaha tah Kanjeng turun sanggeus turun diketik ku Kanjeng Nabi tret mancer cai ayah geura nyokot wadah ka dieu tuh coba engke urang ketik coba taneuh tret usiana borok suku urang mah sumur jadi gede atuh kabehan sahabat kadinya Abu Jahal ge sabenerna mah dahaga jeung batur-baturna cak Abu Jahal nyana baralik urang nyokot cai tolol tah Abu Jahal ye hebat ti Muhammad jeung nya sihirna ieu bisa ngaluarkeun cai sagala rupa padoh nah tapi cak Abu Jahal ieu kapan nyana teu boga dahareun sedengkeun sabara poe kan di dieu cak Kanjeng Nabi coba bawa ka dieu bibit korma. Bawa kada bibit korma, dibawa bibit korma, diplakeun ku Kanjeng Nabi. Tek, ieu sumur tablah dia belah kewetan setik. Tek, dipelak ku Kanjeng Nabi. Sok indit, indit cakedeung ka dinya geus gede. Geus gede, eta sahabat kieu bae. Isi korma nu tadi teh lain. Ieu korma nu tadi teh kabeh kaget kan? Kabeh kaget. Tanya kala luar di bebeja maksudna, woi, tangkal korma geus gede. Wah, manja, coba ge urang deuleu. Ayo orang dulu, di dulu kali gas buahan. Dih, itu tadi tak lain dia. Tadi mah karak gede doang, gua di gas buahan. Wah, cedak iya gas baruahan. Haju orang bebeja dulu ke bawah turun, bebeja. Woi, korma dulu dipelakukan yang Nabi itu. Oh, haju gede, haju buahan. Coba, di dulu kan asak. Kanjeng Nabi seri bekaya gerak. Ayo gerak alaan, alaan cek Kanjeng Nabi. Di alaan, ngawadahan, ngawadahan. Wah, mun Haji Habib Rojak aya wah tungges dijual ujianana dijual ke pasar kemis ajeun aduh dialaan gabe atuh Abu Jahal ge milu ye ngalahan milu milu Abu Jahal ngalahan eta eta dongeng keur carita urang macaan sejarah eta we cekula ai Aspan sih di mana waktu keur umroh hayang nyaho coba ka ditu eueuh nu nyaho aju eta Haji Pauji emang aya naon gitu Kiai bejakeun ta dongna kitu aya Aspan mah di ditu ngan kudu minta izin ka pemerintahan setempat sok minta izin berangkatlah ka ditu sugan kula deket horeng 100 kilo di Mekah teh 100 kilo kajen wo narek naik bus ka ditu datang dijaga dijaga di ditu aya datang ka Aspan dijaga aya guru juru kuncina segala rupa bener perkebunan-perkebunan korma. Atau didinya nyana menyarahun dongeng nangan ku kurang Arab kan di non gitu ngarana teu dibaca-baca teu meunang di Arab mah akhirnya kayaknya asup nginum mandi segala rupa tangkal korma na aya keneh datang ka kuari kula gedenya aya sedih aya bunga aya hayang seuri masya Allah ieu mujizat ieu sumur na aya keneh ngan geus dibangun jadi make sedotan kuari mah coy singkolocor. Nah, marawa di dunia marocai dibawa ka dia segala rupa ka Indonesia. Eta tangkal kormana ti Kanjeng Nabi we kuari geus 14 abad berarti 1400 tahun tangkal korma aya keneh. Endeuk kumaha coba eta? Lamun pelakan Habib Rojak atuh beak. Eh. Masyaallah. Lantaran pelakan Kanjeng Nabi bari mujizat, urang dituna ge nanya kula tak ka juru kunci. Cek jeung geus ulah dicaritakeun di mujizat teh sanyaritakeunana tuh. Lantaran sahasa anu endek nyabut tangkal korma eta pae. Asal neuk kaganggu ka korma eta tangkal korma eta teh muriang deuk kumaha tuh. Teu meunang diganggu sama tangkal korma ieu sumur geus dibangun seetik tablah dieu belah wetan. Tangkal korma na aya keneh. Atuh kurang urang ngarusapan bae ka tangkal korma. Bera tangkal korma. Ngan ieu mah mujizat bae diusap. Boja ieu orang tangkal korma na. Nanya, coba pang nanyakeun jatuh pati bisa bahasa Arab. Pati bisa, lamun jeung nu di dieu mah bisa, jeung urang ditutup bisa.
Kata jeung nu di dieu mah bisa bae urang. Aye sanaam saiwah bae mah. Nah, jeung urang ditu hese. Copang nanyakeun ieu sok buahan tante. Nanyakeun ku Haji Fauzi, nanyakeun. Tanyakeun atuh lain buahan-buahan deui sakumaha usimna kembangan buahan bari eta kantang kalkorma hiji teu dikawinkeun. Hiji ajibna ge ajibna deui. Tak eta pengurusna ge geus teu bisa nyaritakeun. Hadza min jumlati mujizat Allah cek mujizat Kangjeng Nabi geus teu ku dicaritakeun. Mun cara urang mah ente leuwih nyaraho dongengna di kitab-kitab kula mah ngan ngurusan doang. Coba eta tangkal kormana endek diganggu gering, endek dipindahkeun aya nu sararae. Teu bisa tamah mujizat. Tangkal korma nu batak ditahan ku urang Arab teu meunang kadarinya. Teu meunang. Tapi atuh maling-maling bae mah oh, masalah. Oh, maling emang ke situ orang Indonesia mah loba maling. Aduh, lantaran hayang nyaho jasa, urang sok macan sejarah, bae Aspan di mana? Ieu Aspan. Ditiba heula nanyakeun Aspan urang nyaho. Ngan aya tah Mukimin Haji Fauzi diantar ku nyono ka ditu. Nyanana ge can pernah. Atuh nyasab. Nyanana ge nyasab. Lantaran atuh nyana urang ditu nanya deui. Kabeneran mobil bus teh kurang bensin deui. Puyeng nu aya ieu. Aing bisa balik ka moal ieu. Bensin eueuh. Geus bingung ieu. Lain-lain lalagaan supir ge geus bingung bensin kurang. Ieu lamun balik deui kurang. Ah geus teruskeun bae lanan kumangke bae. Nya urang hayang nyaho ka Hasban, nya mikiran bensin eueuh. Nya peuting sababaraha pom didatangan eueuh. Halas beak mun cara kurang eueuh bensin. Heran aing mah ieu. Bensin di Mekah datang ka beak ieu. Ieu kumaha ieu urang balik geus mikiran balik. Asalnya nyaho bae ka Hasban. Nyaho takos kitu. Urang ngalamun bae masyaallah ieu kakawasan Gusti Allah. Atuh mukjizat Kangjeng Nabi aya tangkal kormana tetep hiji. Ieu sumurna geus dibangun di dieu aya mesin terus dilestarikeun maksudna ieu sumurna belah wetan aya tangkal korma na gede budak luhur. Or suburna pohara jasa bisa gedengin eta kan dikunci tangkal-tangkal korma biasa perkebunan. Nah eta keur carita nang mukjizat Kangjeng Nabi sumurna menang ngetik Kangjeng Nabi tangkal korma na menang melak Kangjeng Nabi. Eta ngan ngaleos doang haju gede bae. Ngaleos deh kadinya haju buahan. Ngaleos deh kadinya geus arasak. Tungtungna kan Abu Jahal sieun. Cak Abu Jahal lain lawan urang mending balik bae yuk. Balik Abu Jahal. Tanda kalawan Kangjeng Nabi ku tangkal korma bae sieunan. Sieunan. Musuh nuluh Habib Rojak. Itu sieunan. Aduh Gusti Allah. Nah ieu keur carita makomna geus carita Kangjeung Nabi hese nyaritakeunana. Ieu mah keur carita pada urang, makom hakikat, makom thariqah, atuh sia mah samakom samakom. Urang mah makom syariat di syariat bae ulah sok totorekatan. Pugu karena syariat doang, bu gideug geus beda jasa. Diajak ngariung ge, unten deuk ngilu ngariung teh moal aing mah keur norekat. Giliran bae balik ngariung si hayang berkat datena naon berkat majegna ahli torekat gae ka berkat mah beuki sial teh budak aing ngariung embung hay makom syariat bae ulah sok totorekatan sebab kadeuleu polisi asli jeung polisi gadungan kadeuleu abri asli jeung abri gadungan kadeuleu torekat asli jeung torekat gadungan tuh kadeuleu bae lantaran aya larangan-laranganna. Ketika larangan anakku nyana ieu dirumpak, atuh salah berarti teu norekat atau nyana ieu teh teu konsisten dina norekatna. Masa aya torekat ngadaharan duit pamarentah? Haram teteh teu meunang. Moal usul ila Allah atuh kajeun ku kumaha ge. Aya opat minimal teu meunang toma dan lain sebagainya. Ya ieu mah keur carita bae. Mata lamun aya kiai ahli torekat cenah tapi osok datang ke pendopo dibere deh bohong. Bohongna ge make bae gede bohong. Geus kan kajeun teh kiai sabe geus bohong mah geus. Sebabna larangan anak. Ye, timbul pertanyaan, apa teu meunang ka pendopo meunang? Eta pan eta ulah soteh neangan parab di ditu. Ulah neangan parab di pendopo, ulah neangan parab di pamarentah. Ai datang ka pendopo, datang ka pamarentah deuk ngaji mah deuk nganaseatanna na tu wajib bisa bela perlu. Ulah soteh neangan parab sebab nusok neangan parab ka ditu mah anjing. Anjing ja asal ditambai kokok dibere bae tulang kiai nusok tulang telok dengan parab ka pendoko kiai anjing teh ngaranna urang lamun dikitukeun pan senep kana aja jantung
Atusar, tapi eta kan bahasa ahli toriko, anjing teh lain lalagaan. Anjing beneran nya mah ngabahasa keunaan anjing anu kukula kamari didongengkeun dipanggang teh. Bahasana anjing bae cek guru toriko, siapa lain jadi kiai anjing. Emang kunaon? Teu ngarti panyana, manja kula di anjing-anjing, pan kula boga murid 500. Pan kula ilmu lati mama, anjing siapa. Ih, ke mama luhur teh nya nyebut anjing. Coba tarik da kumaha? Anjing mah idadu inya. Di mana-mana ditambai akbala wa idza ruda insorofa mun ditambai datang mun digebahkeun indit janu kitu mah dikembur aing anjing kuari sia kuat ditambai ku bupati datang di mana digebahkeun indit si anjing jaheuh cek nanya heuh ja di lembur ku lagi anjing geus kitu berarti aing anjing ye tuh ahli tarikoh mah teu kira-kira ka murid anjing sia mah geus kitu mah mondok deui ya. Senang aing ilmu aing dikitu-kitu ku sia. Itu cenah santri. Santri mah makhluk, tinggalkeun ka Allah. Kejem ahli tarekoh mah. Atuh yeuh mah lain kitu bana tuh aya ka pendopo-pendopo lah jeung urang mah cenah teh manggos kieu. Atuh aya pan loba kabutuh bener teh. Susuganan bae. Dia banyak norekat kos kitu. Babeteun habek. Dia norekat kos kitu loba kabutuh. Guru ganan Hawaii aya di ditu Hawaii. Nah, teu bisa kitu, endek-endek teu atuh, endek norekat endek sing tegep. Ulah atuh yeuh, sagala bebeja, endek zikir thoriqoh naon yeuh, sin aya di aing kabeh. Atuh bebeja-bebeja teh deratus ya endek zikir naon. Da bakal kadenge ieu kege kanyahoan. Make zikir naon kege kadengean. Cara narikna bener jeung teu nage bakal kadengean. Ye, ieu mah bangsa kieu anjing kabeh meureun wae di dieu yeuh. Hate-hate urang kan kadengena ge ngene iza du'ya akbala wa iza ruda insorofa. Di mana ditambai datang, di mana digebahkeun. Heeh. Eta mah geus kitu. Tah ulah soteh ka pamarentah neangan parab. Ari datang ka ditu deuk nganasehatan mah bila perlu wajib. Jadi ulah soteh lain ulah mutlak, make tanda kutip. Ya, ai ieu nu osok datang ka pendopo, eta mah wallahu a'lam bissawab. Jadi lain ulah ngahijina jeung pamarentah parab. Ulah neangan parab. Nah, iyalah tah, makom sama makom sama makom. Jadi tetep bae nu bodo mah nyaritakeunana tentang asbab hikmah jeung ilal. Wa kadzalika al-qada wal qadar. Wallahu a'lam.